Sisi cai nuar cau ke bedog mintu. Awewe jauh ka cai heunceutna bau bakato. Oke, bah, kita pantun-pantunan, bah. Sok, silakan pantun. Ya, ukut-ukut 7 likur demi 18 isuk-isuk nang tur mikiran harga beas. Mantap. Ya, tikukur manu padori pantohai mang kembali dong. Kudu muji syukur tak masari. Heeh. Mang kembali jong. Mantap. Terus. Tunggu 7 likur tumila 18 isuk-isuk nenggep tuur mikiran harga beas. Mantap. lagi bah sok bah, masih banyak ya tuh kanyere di sisi cewek nur cewek budog mintur awewe jauh kacil hancetnya boba kato. Wih. Aduh mantap ini siapa yus kalau dia jangan luar biasa. Lagi bah, terus keluarin semua ilmunya bah. Sok. Gak capek ya, capek seserian nana. Sok, day. Kumis melintang dada berbulu, ditagih hutang masrahkeun hulu. Naon sabeneta bah, masrahkeun hulu bah. Ku aya na teu aya sengen mayar hutang. Sing asa kasaknya jo, bisi tutung tamangga. Sing asa kasaknya jo, bisi tarutung. Nu hejo na. Eh, bisi kaduhung jaga. Jagana. Sok nu sales deui, Bah. Ya, capek jadi capek seserian, Bapak. Lain capek digawe. Capek ke, kita dibawa ka ditu mun nah saha. Bawuhan pasti ka mega. Sok kemangsulan kemang Tanjung. Kemang Taigo de Legoan. Rek sabulan rek sataun. Mua boleh di dagoan. Wis mantep itu mah buat anak muda itu mah. Muda itu mah. Sanes buat aki-aki. Tunggunya. Asa supa asa suung, asa pependayan leuweung. Asa suka asa embung, asa diheureuyan batur. Mantep. Ketuk tilu. Genang dua. Cakep. Teddy puter deui. Untuk tilu tinggal dua. Nu hiji geus unger deui. Pur. Cakep. Geus kolot mah. Geus ngora meureun bah. Keur kolot ayeuna. Kan nyere di sisi cai. Nuar cau ka bedog mintu. Awewe teh jauh ka cai. Heunceutna teh bau bakatul. Ya, mah ya seserian wae ulah. Tah bapak boga lalakon keduk cinengah situ hapa kahuruan ngegenuk di tengah dicapat aya buluan naon sih itu naon eta sikat gigi meureun eta asa wau itu saha itu meureun si eta budong cek bapak ge geuning kieu lamun urang keur ngora nek kadang naon ge maju aya-ayeuna mah paling ke kana ketuk tilu genang dua. Erloji diputer deui huntut tilu teh tinggal dua nu hiji ge geus unger deui lapor cakep lagi bah. Sisi cai nuar cau ka bedog mintu awewe jauh ka cai heunceutna bau bakato. Liang ali liang ali hui menang lima ngawirang ngawirang mau ge bapak teu ditarima. Aduh karunya teuing tah. Capek ternyata ya. Oh, capek. Tuku-tuku seri nah bapak seri sorangan gitu jadi aneh. Tengku mah.